akhlak urang. Nembe di dieu sebatkeun moal asup ka surga jalmi anu loba salatna, jalmi anu loba saumna, kajami nu bakal asup ka surga teh jalmi anu salamatus surur, anu salamat hatena. Nemawi di dieu urang teh kudu nyalametkeun hate urang tina panyawat hate. Sohor panyawat hate teh aya disebatna panyawat hate teh at-takabbur, gede hulu. Jalmi anu gaduhan sifat gede hulu eta teh gaduh panyawat hate. Ngarasa urang pangbeungharna di mana beunghar, di mana pinter ngarasa pang pinterna, di mana soleh ngarasa pang solehna, di mana dina hate urang aya ngarasa pang, tah eta teh takabur. Urang mah ulah sapertos kitu gaduh panyakit hate sapertos kitu. Jadi urang mah dina jami anu salamat hatena mah ningali batur teh pang alusna, urang pang gorengna. Nya nya. Ningali batur alus, ningali batur teh pang saena we. Nu pinter ningali ku pinterenana, nu bodoh kok kabodohanana. Pokona batur teh alus we. Tibatan urang nu pang gorengna. Eta jalmi teh kadakna mah ulah ngarasa diri urang agung. Lamun jalmi ngarasa dirina agung leuwih ti batur eta jelema teh keur boga panyakit hate gitu. Nah tak teh leungitkeun panyakit hate disebutna takabur. Aya deui panyakit hate teh ujub. Ujub mah ngarasa bungah, ngarasa kagum ku dirina sorangan. Ujub marukan amal teh ladang diri urang padahal pamasean ti Gusti Allah. Ngaku kana bawa amal teh pamasean ladang urang. Urang tiasa ngaos ka dieu teh ieu teh lain ladang urang teh pamasean hidayah ti Gusti Allah. Jigana mah urang asa ujub getol ka pangaosan. Aya deui panyakit hate disebutna hasad. Hasad teh naon? Iradatu ala zawali nikmatil ghair. Hartosna mikahayang nikmat anu aya di batur. Embung we batur boga nikmat teh. Hayang nama batur teh nikmat anu di batur teh hayang urang we nu boga nikmat teh. Di mana jalmi nu hasud ngagaduhan panyakit hate. Di mana panyakitna jalmi nu hasudna sok bungah ningali batur susah jeung susah ningali batur bungah. Eta nu hasud. Bungah batur sangsara teh lain hayang nulungan kalau kasura. Mun batur bungah kan mana susah, teu kaok batur meunang kanikmatan susah manehna. Eta jalmi nu hasad. Aya deui sifatna teh arya panyakit hate teh nyata hayang pamer we. Hayang dipuji we amal teh. Lamun teu dipuji mah da teu daek amal. Tangeuy daek ka pangajian, disirikan pulung. Jika budak we. Di mana-mana teh di mana hayang aya teh diolo, neng. Yo, neng mah da geulisnya pangepelkeun disebut geulis kakara daek ngepel. Disebut geulis mah kitu. Model ini aja akina kitu dipuji kakara getol ibadah gitu. Janten eta teh bebudakeun. Jalmi nu budakeun mah da hayang pamer wae, hayang dipuji, hayang ditempel-tempel gelar teh. Bebudakeun eta teh. Lamun jadi jalmi anu alim ditempelkeun gelarna teh kiai haji profesor doktor kulantaran hayang pamer eta teh bebudakeun hayang dipuji ku batur. Tah eta jalmi nu hayang dipuji teh teu beda jeung urang kalih alit budak lamun kitu teh budakeun keneh. Disebut eta teh keur boga panyakit hate. Seueur ibu panyakit hate teh ngankeun we da lah seueur-seueur teuing. Obatan we sadayana kompitan, sadayana leungitkeun, sadayana basmi eta panyakit hate teh. Kunaon? Ku dzikir ka Gusti Allah. Ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Ku dzikir ngan hungkul ku dzikir ka Gusti Allah tenang hate teh. Moal aya jalmi parasaya ruksakna agama teh kulantaran jelma anu garoreng hate. Jalmi ngajarkeun agama parasaya debat jeung debat nu ieu nyirikeun nu ieu ngapirkeun eta teh dina agama. Kulantaran godo panyakit hate henteu debat atuh garureunan seserian panyakit hate keneh eta teh. Kasratud dhahki tumitul qalba. Lobana seuri teh maehkeun kana hate. Cakakak tengah peuting
cakakakna teh urang teh lobana seuri